Guar monggaran nuklar jadi cimata nyambangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh rami antawis pamaget istri nulang nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyemut catur nyungsi pasini birahi supaya anu tiheula munggaran pakait ati sejasili pikaheman sangsang badan titip diri demugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu tiheula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nanga hiji sagagang kembang kaheman sarang deui kembang kadudeuh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwih ngalaki rabi di abrul-abrul ku dulur di abring-abring ku kadang wargi. Tong jajerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwa hamdalah. Dina nyacas nakarotas bodas hidup duaan anaking sejang matretkeun karetegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebat na ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komodai lamun ropoh. Para asatid asatidah kori kori ah mubalik mubaligo hormaten sim kuring guruanen tigen sim kuring. Ais pangampi pupuh lemur tikawit bapak kades bapak kadus RW RT BPD lebih tur LPMD nuran cake kana gawe dititah dahara rese sanajan teka bagi duit PBB. Kami hormaten sim kuring. Ibu miwa bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda urang nyumput buni dina caang negrak henteu katinggali nu disebut gandam ramo tapak soang di awang-awang tapak meri dina leuwi sanajan aya da sidik eueuh sanajan eueuh da sidik aya ulah coba-coba ngaya-ngaya nu eueuh tong eueuh anu aya. Mun aya tempokeun ayana mun eueuh tempokeun eueuhna. Sim kuring sadar ku bahasa anu bieu ibu ngahuleng ku teu ngarti. Hadirin kaum muslimin, hamba-hamba Allah rahimakumullah. Kolot baheula nyebarkeun agama Islam ngaliwatan lima cara. Kahiji disebut silib, kadua sindir, tulis siloka, opat sasmita, kalima seni. Silib, sindir, siloka, sasmita, seni. Ari silib, bahasa silib, bahasa menyumput. Seperti ibu mempertahan budak, nyai tong cicing ngalawang panto, bisi nongtot jodoh. Kolot beheula ngagugu, ngagugu, da apalin ilmu na ngahalangan nu ngaliwa. Taena budak ibu, pebagahan kuno bieu, nyai tong cicing ngalawang panto, bisi nongtot jodoh, nyegak harita kene. Iraha mamah panto, badami jeng jodoh. Lol maghrib nyai tong kaluar ti imah maghrib sieun sanekala kolot baheula nyirokem da keueung ku sanekala bari tepung acan. Naha kolot baheula cicing jeung inung bapana sieun ku omongan kolot ingis ku bisi rempan ku boa sabab kolot sasimpreng caritaanana dianggap doana. Tah ayeuna budak ibu pepatahan nyai tong kaluar ti imah maghrib sieun sanekala kala kakieu kadieukeun mamah sanekalana dicekek ku aing ayeuna. Nu akhirna budak ayeuna teh keueung ku sanekala pelendung beuteungna eueuh bapaan ta eta cicing sanekala teh. Jadi bahasa silib sok digunakeun ku bahasa padalangan Bapak Asep Sunandar Sunaria ti Jelekong disebut kakawen Semar anu ngadeg mah. Kumaha ceuk bahasa kakawen? Semar Semar Iyawi Semar kuncung danar wulung. Halo ke Semar tanah kebong. Lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna cenglek jadi satria ganja. Aduh. Itu di tukang keur ngomongkeun abdi aduh cenah teu sangka eta mah keur kasep teh alus sorana. Nuhun. Bari nu ngomong mah eueuh. Aya makna naon di jero leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jang elek jadi satria lamun ibu jeung bapa hayang jadi satria hampura tong sakala di aku da urang mah teu boga aku pinter dipinterkeun daek didaekeun bisa dipisahkeun alus oge dialuskeun ulah dapon maneh pangajian hayang disebut ahli ulah dapon maneh pinter ceramah hayang disebut ustad berarti karyadoanana leungit nya
Bapak init ka masjid hayang sebatas hayang disebut gelar ahli masjid. Ibu daik pangajian hanya sebatas hayang disebut ahli ngaos, tahampura paniatan eta mematak ngahalangan kahadean ti Allah Ta'ala. Jadi, lamun hirup hayang jadi satria, leungitkeun diri urang, hadirkeun Allah nu urang. Cicing bisa rada hese. Leungitkeun diri urang, hadirkeun Allah nu urang. Tah kunaon urang kosok pasea, lantaran urang mah nu aya nafsuna lain Allah. Matak jawabanana innallaha ma'ana, saestuna jelema nu bakal salamet teh nu salawasna bareng jeung Gusti Allah. Mana jelema nu salawasna bareng jeung Allah teh naha nu siksik melik sulit ati goreng pujus belang bayah panasan ku batur, nu kitu mah lain bareng jeung Allah, nu kitu mah bareng jeung nafsuna. Dari jalma bareng jeung Allah mah tara panas nalika batur maju, tara ngewa nalika batur salah, teu resep ka jelema bener, naha jelema teh cicing dina hiji daraja. Nana gerhana ayana kieu gayana teh di kopeah teh di udeng antosan sataun eudeung. Teh di udeng deuk digamis ngan ibu bakal boga panyakit. Naon panyakitna ngageungeureuhkeun eleuh leuheung. Tapi nu ngaran leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna, nu kudu sawarna teh eusi hate. Tiungna saragam, bajuna saragam, percuma lamun hate teu saragam. Bener ya. Iya saragam nabati nanti saragam hati nama nukur susah nukur jangar nucang dahar nucang udur apa jadi nukudu saragam teh adalah eusi hati tiungna saragam bajuna saragam entong banga eta mah bisa dibeli tapi ka saragam hati kamana neangan deuk meuli Quran sarua, hadis sarua, nabi sarua, agama sarua, kiblat sarua, rukun iman Islam sarua. Nah, abet papaseaan berarti aya nu disaragam tah eusi hatena. Coba lamun disaragamkeun eusi hate, moal pernah maseaan batur, moal pernah nuding batur, moal pernah ngabodo-bodo batur, sabab hirup lain wawuh jeung kagoreng patutan batur, tapi hirup bakal wawuh kana kagoreng patutan diri sorangan. Tah urang mah sok wawuh kana kagoreng patutan batur poho teu nyaho kana kagoreng patutan diri. Geus sok simkuring nana gerhana dimulyakeun ku batur, disanjung batur, dipuja-puja ku batur, dihargaan batur. Demi Allah, teu hayang-hayang acan naha make jeung teu hayang dihargaan lain kuring nu berharga tapi Allah nutupan aib nu sabenerna. Ibu dihargaan batur lain ibu nu berharga tapi Allah nutupan aib ibu. Allah nuboga ibu, Allah nuboga kuring, Allah nutupan aib manusia, tapi naha aib manusia bet mukakeun aib manusia. Kasimiran. Allah nutupan aib, naha aib manusia ngabongkar aib. Berarti urang geus ngaleuleuwihi mata paingan atau Allah teu resepeun ka jalma nu sok ngabongkar aib batur lantaran Allah mah nutupan aib manusia, tapi naha manusia bet mukakeun aib manusia. Dua sindir, ai sindir mah si sindiran. Simkuring ngaroko Marlboro Black, hay kuno hajat teh dibere jarum. Ieu teh karek dongeng da, mere mah acan. Dongeng heula. Simkuring ngaroko Marlboro Black dibere jarum, naon si sindiran dana? Daun sampeu make saos daripada henteu nyawio. Atuh tukang son aya ucing dina rantang, jeung tukang son kecing alungan kuring sabata. Atuh jeung pakadu soloyong kapal udara tukang son mah ngaroko hoyong ngagaleuh tara. Jadi aya budak parawan di peuting nyaring ti barang marojengja diputuskeun ku kabogohna si sindiranana sapatu butut lesotalina neng ulah camreutkeun bae cep ustad gantina. Sindir silip sindir tilu siloka ari siloka mah silo lamun teu dibuka. Kolot baheula sok nyiptakeun sawen, sawen dijieun tina harupat tegaskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias. Diteuneuna naluhur pantok. Naon eta makna anu tersembunyina? Balika urang kaluar direret heula eta sawen hiji tina harupat, artina jelema kudu ati-ati dina omongan, abong bibir teu diwengku, abong letah teu tulangan, tong sagala peletuk ngomong bisi patur kasigeun. Tuh contona harupat. Tajaskan karena bawang berem siksi ku ibu kecelak-kecelak cai panon ibu perih ucap tekad lampah ulah coba-coba merihan hati batur bisika perih batur neraka awak sorangan. Tungtungan ku jukut palias disebut palias tein rak-rak orang Sunda bahasana tong nyeng serikeun upih rak-rak
Batur wirang tong dibibiran, batur salah tong diledek, batur bodoh tong dihina. Kernaon hartina pinter, lamun pagawean ngahina nu bodoh, hakikatna jelema pinter pun bisa mencoran jelema bodoh. Demi Allah ceramah ngeunaheun beda ungut-ungutan. Pengerti meureun mah kitu. Tah eta teh ngaranna bahasa silib, sindir jeung siloka. Aya nu apa teh aya wios teu nanaon. Da geus ngalalarti aya. Oh geuning harupa teh ulah geta sarupa teh bisi batur nyeri hate. Batur ulah pernah nyaritakeun kanu badag awakna jiga deuh. Da eta mah yang ditonyok. Bapun mana ayah nu jangkung, uduh awak teh kuat jika taraje, ayah nu dikepret gitu. Ulah, nah kacuga ku harupat lebih nyeri batan ku paku. Lamun dibawa kana bahasa agama, gibah ngarana. Kunaon atuh baheula hadis teu ditempokeun, Quran teu ditempokeun, hakikatna baheula jaman Jepang jeung Belanda wani nyebutkeun Al-Qur'an di bedil harita keneh, di bom masjid harita keneh, maka disumputkeun ceramahna kana barang disebut we siloka. Kaopat silim silir siloka sasmita sasmita mah sastra saha nu boga urang Sunda eta geuning dina sastra dina nyecasna kertas bodas kuring motretkeun kretek ning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna mangsa nu pinuku ka cinta wanci nu pinuku birahi lamunan anu ngajentul gunung-gunung belah kidul indung ieu mata timpu sakolebat ka ingetan lalakon nu karanda apa kagieu geunah pangajian beurang jadi eueuh nu tunduh lamun dina waktu peuting mah ngadongi eta jeung langsung tungtungna teh amin bisa ngadongi malah dolin mata kuring orang Sunda, orang Jawa Barat, orang Bandung, orang Subang, orang Jawa Barat, orang Bandung, tong ngarap-ngarap kuring bakal ngomong bahasa Indonesia. Da kuring mah sadar orang Jawa Barat, orang Subang, Jawa Barat ada ngomong teh ku Sunda. Sabab aya di urang mah ari cicing luhur gunung mikir gawe nulung kawi mah panjurang nulung kewang. Jadi dipudah geus gengsi ku Sunda, awas jangan main sisi balong nanti digejebur pan teu balik teh. Awas jangan main sisi solokan palit keh. Kurumuy akhirnya di kota sarwana cucu kakek dicari-cari gok di dia begitu balik siloka sastra lima seni hari seni deket jeng nada ayo nada deket jeng budaya tahun dari budaya budak jeng daya budak budi daya kuat kuat na hiji negara kuat na hiji bangsa kumantung kuat na nyakelan eta budaya sorang kolot baheula datang Idul Fitri nyadiakeun eregan rantang eusian ku kadaharan tutupan gewat tuliskeun dulurna nyai anterkeun ka dulur maneh naon tujuanana lain rantang-rantang teuing supaya kuat duluran supaya budak wawuh ka dulur leungit budaya kitu Bandungan ayeuna dulur asa batur batur asa dulur nepi ka batur dulur kalaparan ge ampir teu kapalire asa teu wawuh jeung ngaran dulur hajar lamun dulur beunghar kakara di aku eta mah lari di abdi leungit budayana. Di mana atuh ari budaya? Ti Prabu Siliwangi, ai Prabu Raja ari silih-silih ai wangi seungit. Jadi raja datang ka rakyat teh kudu bisa nyengitan rakyat. Nu kumaha raja datang ka rakyat nyengitan rakyat? Wabuh laparna rakyat, apal kasusah rakyat, nyaho ka bingung rakyat, ngarti surti kana kelengna beuteung rakyat. Pan eta nu diarep-arep ku rakyat teh. Ayeuna nu ngaran pejabat datang ka rakyat ngolo sora rakyat geus jadi mah poho ka rakyat. Paduli teuing da heueuh ah. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, coblos abdi, lamun abdi jadi insyaallah bebengok sia. Insyaallah ukur aya dina bibir wungkul. Sabenerna maranehanana barang dahar di restoran anu ngararenah super segala rupa ratusan juta tapi rakyat mikiran biasa ngebul tina hulu nu teu butuh urang pamimpin kitu tapi urang mah butuh pamimpin nu siliwangi urang silih sengitan antara pejabat jeung rakyatna wobog dawog kuat kokoh sejahtera maju dina kahirupan lamun rakyat jeung pejabat geus bersatu tapi da bener ya. Ustaz Gesarwa kudu jigah Prabu Siliwangi silih sengitan jeung umatna
Naon sababna nana gerhana bisa dianggap kubatur ustad lantaran aya jamaah, leungit jamaah nak kuring rek ngomong jeung temok. Matak hakekat nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang diajian batur, anguran tuntut diri urang kudu ngajian batur, tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu mampu ngahargaan batur, tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jelema nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajianan eujeung batur. Islam deuk diajian kusaha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Islam eudeuk dihormat kusaha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Bisi terjadi freedom at impera, politik adu domba antara Islam jeung Islam, lamun mah terjadi perang saudara antara Islam jeung Islam, hampura nuruksak lain Kristen, nuruksak lain Buddha, nuruksak lain Hindu, tapi nuruksak Islam eta sorangan. Weh. Matak ngabejaan sing salador hirup. Ulah asa pang nyana, ulah asa pang aingna, ulah asa pang alusna. Naha sumber kahirupan mah jujur we, lain bab elmuna tapi bab hatenya. Elmu luhur, hate kotor. Teu saeutik jelema luhur elmuna ngaledek jelema bodo sabab sumber hatena nu kotor. Maca Quran alus, hatena alus, maka bakal lahir akhlak alus. Maca Quran alus, hate kotor, maka teu saeutik geus maca Quran asa aing pang Qurana. Salat alus, hatena alus, bubar salat bakal katempo tawadoh hirupna. Sholat alus, hate kotor, bubar sholat, asa aing pang sholatna. Aduh. Pangaosan alus, hatena alus, bubar ti dieu bakal katempo kaalusanana. Bisi ibu kasalaki pernah boga dosa, balik ti dieu langsung robah pikiran, tangkep salaki, aya. Cek salaki teh kunaon maneh balik ngaji jadi lebay. Ibu pernah goreng jeung dulur, ibu pernah goreng jeung batur, balik ti dieu. Salat, zakat, saum, ibadah haji ditolak teu ditarima ku Allah Rabbul Alamin. Lamun sapanjang dina bibir aya ngelik hate ka tatangga, aya ngewa ka baraya, aya geuleuh rucit cua ngewa ka dulur anu sakasur, ka dulur anu salembur, salat nu mana nu keur dibelaan. Aduh. Komo lamun paeh bari mawa ka ngewa keneh. Hampura lamun maot mawa kangewa maka Allah nolak salat zakat saum ibadah haji. Allah moal ngahampura eta jelema samemeh eta jelema dihampura ku papada jelema. Heeh betul mata dia omongkeun. Ya, matak sumber kahirupan adalah eusina hate. Ngalusan awak soal babari, nu hese mah ngalusan hate. Kulit hideung hayang glowing tinggal beli skin care. Hargana 1.750.000 produknya produk NASA 2 minggu glowing cek orang Korea glowing teh cek orang Subang mah hinyai geblus karena bab rumah tangga skincare kebedak dengan sangu teka beli banget bodas awak begung darwet TBC paeh eta melaan gelis. Padahal lalajuan sagala sumber tina kaelmuan adalah hikmahna. Kulit hideung naon hikmahna? Dangge ge anger bakal meunang jodoh. Naha teu saeutik kulitna hideung ceuk urang goreng si eta mah kawin pangheulana. Urusan jodoh mah rahasia pangeran lain bisa direncana ku manusia. Malah ditanya salakina mang naha kawin jeung nu hideung? Genah. Nambah jeung genah, huh bangsat ge teu tulus. Cinta naon urusan antara bangsat jeung hideung lampu pareum jam 11 peuting bangsat datang pamajikan ngadon seuri puguh atuh bangsat moceak tobat naha asa disambelkeun huntu eueuh beungeutan. Inilah hikmah matak tong coba-coba urang ngarendahkeun ngaledek jalma anu teu sakulit jeung urang sarua hareupeun pangeran. Bener ibu boga salaki goreng patut sujud syukur ti ayeuna alhamdulillah ya Allah boga salaki ku petotna. Alhamdulillah boga salaki aduh ku demesna. Alhamdulillah ya Allah boga salaki ku hideung lestrengna. Cita kunaon ibu make jeung alhamdulillah boga salaki goreng kitu. Alhamdulillah encep. Naha anu goreng mah cadu make jeung hayangeun salingkuh. Naha da bihung payu. Inilah ilmu anu nyokot hikmah jadi sagala sumber keilmuan aya hikmah di jerona. Bener? Do well. Nilai seni deket karena budaya, budaya deket jeung nada. Matak di Indonesia mah ceramah berdasarkan nada na masing-masing. Salawat make nada, adan make nada, sagala rupa make nada.
di masjid eling-eling umat muslimin muslimat masjid ieu masjid belah ditu eling-eling umat aki-aki muslimin muslimat hayu urang berjahat maah eta sholat subuh ayat setengah genep maghrib ayah di Arab Allah hanya ayah di Indonesia. Kenapa ayah di Indonesia? Karena Indonesia asupna Islam lewat budaya. Bener ya? Asli. Ibu di masjid, santri-santri ngarapalkeun di madrasah, di pasantren sifat wajib Allah 20 dinyanyikan wujud kidamba lil hawatisi kiamuhu binat wahdaniyat kudrot iroda terus ilmu latihan teu naon jadi daripada lo balatihan abuh henteu. Kapan abdi musikna ibu nyanyina. Tinggal ku bapak nenek-nenek nu di tukang apal keneh naha ngaliwatan nada. Heh geuning di Arab mah eueuh tong sok ngomongkeun Arab urang mah Subang. Sabab budaya Arab moal cocok jeung budaya Subang. Jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India. Jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudna Islam nu urang budaya ge tembongkeun budaya urang. Ya Bu. Lain abdi jadi anak, maraneh jadi antum. Sim kuring we jeung pribados Sunda mah. Lain jeung Umi, abdi, ai palebah pasea, cucung sia. Lain ulah pek tuluykeun umi abi pek ngan palebah pasea ge kudu anger. Lain ai umi abi keur ngeunah hate ai pasea jadi cucung sia. Ai keur ngeunah hate bebeb. Nah, ari pas geblus rumah tangga preat nu gelo. Kudu anger hirup. Kaharti. Seni. Matak seni teh adalah nada. Ada ngeunah make nada. Allahu akbar Allahu akbar. Raos euy. Heeh ngan di Indonesia mah bere ada nu geunaheun lain ka masjid. Hees geuleuh. Matak adan di Indonesia mah mun bisa mah tong nu alus-alus deui nu kerebek sora. Adan subuh jiga nu ngahoak nih. Allahu Akbar hudang kabeh jelema datang ka masjid lain deuk salat dengan kebugan nu adan. Nada dangdut ya biasa pe setiap keindahan yang tantat oleh mata itulah perhiasan terindah. Dangdut itu bagian Roma Irama disebut Raja Dangdut. Tah wayahna dangdut tong dibebaskeun karena adan diomongin. Ulah dapun mani resep dangdut panati kana dangdut adan dirangdutkeun hayala sholat la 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 hu hayya anu gelo kitu geus moal balik eta mah jadi gemok isuk geus eta teh bahasa Sunda Pak tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang cicing dina potensina masing selesai hirup eta ceuk kuring ge budaya Sunda mah deukeut kana agama asli. Tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran gera cicing dina potensina masing-masing. NU tuluykeun ku cara NU, Persis tuluykeun ku cara Persis, Muhammadiyah tuluykeun ku cara Muhammadiyah, ulah asa aing pang hebat na pang alusna sabab akhirat mah acan tangtu. Ya, bener.
Sekuring oge. Atuh Ustad barareda keun bae. Nu diudeng, nu dikopeah, nu disarung, nu jiga urang ge jiga ojek online. Bae. Naha mah geujeung bae? Hanya sebatas saragam. Tadi oge saragam mah bisa dibeli, tapi hate anu saragam teh eta nu hese. Matak hayu urang saragamkeun teh lain awakna. Tah eusi hatena. Bener lur. Keuheul atuh da. Baju ieu mah bisa dibeli, calana ieu bisa dibeli, ngomong kieu bisa diajar. Nu hese mah tah akhlakna. Kita seutik jelema ngomongna bentes ari pagawean hese. Jomseh, ai mah deuk hees. Deuk eucreug kumaha hirup kitu. Sodako, pan kuring ge kitu. Sodako. Ibu ka pangaruhan masjid ka sumbang yatim ka bere pakeun miskin ka tulungan nana gerhana boro-boro isuk poe ieu geuleung sodakoh ngadudut ladang sodakoh saha nu bakal sodakoh papa hajat teh geus nyiapkeun nyaho urang oge heueuh dak ditampa har ari butuh jadi karek bisa pinter nyarita acan katempo dina gawe. Matak era disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, era parada, lain hayang, era. Nama gejeng era, Umar bin Khattab nalika dibere jabatan jadi khalifah. Sambulan cicing di imah, nyurucut cai panona, keeng lamun kaluar ti imah, naha jadi pamimpin asa aib. Nama gejeng asa aiban pamimpin, mereng disanjung-sanjung dipuja-puja ku rakyat. Umar bin Khattab lain hayang disanjungna, tapi Umar bin Khattab sieun teu beres dina amanatna, rakyat leutik kalaparan, maka kami nu ditanyana, nu miskin teu kabelaan, maka kami nu ditanyana, ngagupai ka Abu Bakar, Abu Bakar, eureun ulah pernah kami jadi khalifah, nepi ka mundur embung jadi khalifah. Nu ayeuna jadi pejabat, syukuran dangdut. Naha sabab si eta ngarti kana jabatan teu apal kana gawe saenggeusna jabatna. Aduh. Bener lur. Mata kuring ge nanagerhana, embung disebut ustad kiai. Naha ngarti gawe? Disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan naon gawena? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baru sampean ladang tahajud. Ngacung tad ustad nu mana nu baru sampean ladang tahajud lamun mah di antara urang aya anu baru sampean kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat maka urang can pantes disebut ustad can pantes disebut kiai can pantes disebut ulama mata geus we kuring mah jelema biasa anu kudu ibu jeung kuring biasa-biasa teu kudu nganggap kuring jelema luar biasa wah tetap biasa we datang kuring tuh kudu koprok biasa da lain japati lain mun heboh datang nanager kuat rareuwas teh teu kudu biasa ya bu bisa jadi ilmu panemu jampe pamake aji pamatri urang dieu anu boga kuring mah datang ka dieu sakadar diuleum jeung dibayar. Ilmu nu asli mah aya di ibu, aya di bapa, aya di ustad di dieu, aya di kiai di dieu. Ta eta ilmu karom sajati mah eta ustad sajati. Kuring mah lain. Datang ka DG hiji di ulem, dua dibayar cukuran. Cobaan tahun hareup ulem tong dibayar, datang mah. Anasu udon teh. Banyak urang bareres ieu hate. Daripada pangaosan tambahan dosa, baralik ka itu. Nada budaya seni. Mata kolot bala mah make seni we sagala-gala. Lamun pangantenan sok aya seni sawer panganten. Bulung-bung jalan rahayu ngembat jalan nala. Rabi. Awor kedah ucap amal. Nyubadanan kewajiban tapi ina kudu sabanding tilahir nepika batin orang Sunda nu boga meunang pek dari Arab mah eueuh ngan tempahili jeung Fatihah. Bapak ngimaman di tukang 80 jelema beleduk teh imam nadana juga pak
jika sawer tuh tadi diomongin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hirabbil alamin. Aku segelo. Aya di tukang nunga aminan, oh jujung kelan jelema si seuri. Bubar ta salatna ge. Kunaon eta bongan pahili dina tugasna? Bener? Pak Kades, Pak Kuwu, Pak Kadus, gerak caricing dina tugasna masing-masing. Tong buka cita-cita hayang jadi ustad, da ustad gitu hayang jadi kades. Naha, da kuring apa atuh jadi kades mah rugi. Beletuk pidato di nu hajat. Da eueun nu hajat sugan ngamplopan urut pidato. Coba ustad beletak-beletuk, beletak-beletuk, balik gemol. Ah, jeung ceuk ngewa, heuh ustad gemol apa deuli dari ti sia teh. Mata kira mah gerak cicing dina tugasna masing. Inilah nilai persatuan dan kesatuan. Lodei wayang, wayang teh dakwah, kucara. Aya judul wayang geuning Rahwana Pejah. Rahwana teh dasa muka, pejah teh maot. Kunaon maot lantaran ngahareuyan awewe sejen sanggeus ayeuna boga ngaranna Sri Rama. Matak lamun di dieu aya lalaki anu sok hareuyan pamajikan batur, ta eta Rahwana teh. Kela asa curiga, nah mah teh jeung nempo ka MC. Amekeun menu ngaran Sri Rama teh dipentang teu gajauhan perang. Cep kana jejantungna init ka Gunung Sonara-Sonari Rahwana teh digencet ku Gunung Sonara-Sonari nepi ka maotna. Datang ka alam akhirat Rahwana teh raja beurat beunghar sagala rupa aya ngatur dunya kumanehanna tapi nyingareupan pencabut nyawa eueun nu sanggup. Nyaba. Komo urang sia eta mah teu sanggupeun komo urang. Akhirna datang ka akhirat pan hampura. Disebut teh ceuk wayang mah ceurik Rahwana. Kamari mah abdi pengajian teh di Sukabumi, palebah ceurik Rahwana nu hajat 200 merena teh. Nah, da urang ngomongkeun Sukabumi lain di dieu. Tuluy kuda, bangsa kudas, kadus, tukah, tokoh, marere kamari mah. Palebah nyebutkeun ceurik Rahwana, nya teuing di dieu mah Bandungan ya ayeuna. Kumaha ceuk ceurik Rahwana? Nya di mana ieu kula poek taya nu ngoncoran hujan taya pipayungeun leueur taya piitekeun panas taya piuhkeun nya di mana ieu kula nya ka mana atuh anak nya ka mana pamajikan nya ka mana atuh harta nya ka mana atuh banda kalunguhan nu mawa pangaruh hirup geuningan teu melaan keueung kaula keueung cang aya bingung nu taya tungtungna susah manah taya sudana nya kaula kudu ka mana pikeun lumampah Gusti balikeun deui abdi ka dunya. Abdi rek tobat, abdi rek insaf. Lantaran kieu Balukarna jadi jelema nu bedegong hinana luar biasa. Kaula keueung. Bingung nu taya tungtungna, susah manah taya sudana ripuh nu aweuh usumna. Keueung kaula keueung duh ah nya kamar mohon Pak Kados sing parat milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi saya teh doa khusus kanu mere ai bapak hajat da acan mere moal wae di doa ke nya di mana ieu kula poek eueuh oncorna keung kahirupan kula geuning kieu Balukarna kaduhung kaliwat saking naka mana atuh anaknya ka mana pamajikannya ka mana atuh nya ka mana lain kakarana pedus di kaitu geun deuk naon itu nya ka mana deudeuh kaula teh deudeuh oh gitu. Bingung taya tungtungna susah taya sudana
Duh Gusti, balikeun deui abdi ka dunya, abdi rek tobat, abdi rek insaf geuning kieu balukarna. Bejaan si AA Gusti, Gusti teh pitulung abdi, pituduh abdi. Apa juga bisa, Bu? Nuhun. Nya nuhun. Kuat hejau. Nuhun pangantennya sing arawet rumah tangga. Atau ibu hajat sing parek milik deket rezeki. Ari bapak hajat moal wae. Dan ae nya di mana ieu kula. Poek tayapi oncoren hujan tayapi payungan leer tayapi iteken nya di mana ieu kula guru kaburung geusan. Duh Gusti, balikeun deui abdi ka dunya, abdi rek tobat, abdi rek insaf geuning kieu balukarna jadi jelema bedegong ka bina-bina. Keueung kaula keueung hade marukan lain ngomongkeun akhirat eta ceurik rawana teh ngomongkeun akhirat. Poek eueuh oncor hirup ukur sorangan nyung teliat. Hujan eueuh payung, panas ge eueuh iuhna, iwati amal pagaweanna nu bakal nyalametkeun dirina sewang. Ya Pak, mata kurang tong loba laju pagawean batur, lalajon mah tah pagawean sorangan. Pon kitu deui rumah tangga. Ibu boga kahayang ka Gusti Allah, naon kahayang ibu? Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanata wa qina azabana. Ya Allah, paparin abdi kasalametan dunia, ya Allah, paparin abdi kasalametan. Pertanyaan anak, bener eta teh doa teh? Nah, mungkin jelema nu hayang salamet sik-sik melik sulit ati goreng pucus belang baya. Keun ibu nu receh mah ieu we. Nya teh. Ya, masuk karya mah ngitung duit leutik. Kalkeun anteu bola. Robbana atina fid dunya, ibu teh hayang salamet. Mata kuring nanya, bener eta teh doa teh? Lain-lain bab teu benerna, tapi mana jawabanana? Mun ibu bener hayang salamet dunya akhirat, bibir tong ngomongkeun batur panon kudu tawado, ceuli terus gosip ngalengkah tong kana salah, hate herangkeun batur alus, pek urang ge kudu milu muji kaalusan batur, takakara eta disebut hayang salamet. Tapi kenyataan ari ongkoh robana atina fid dunya hasanah batur nyen gedong nyeri hulu, batur meuli mobil ratuk angan, batur meuli sawah si eta modar. Berarti lain hayang salamet, da salametna jelema mah bersih hate, lain kudu panasan hate. Weh. Kena deui nya ceramah teh nya. Paingan atuh. Ibu sok doa, ya Allah abdi paparin kasayan. Bener Allah di akhirat nuboga kahadean, nunyieun kahadean, mana buktina? Allah nyiptakeun ridona, Allah ge nyiptakeun surgana, berarti ieu teh kahadean ti Allah Ta'ala. Akhirat Allah nuboga, ngan ketika ibu nyebutkeun ya Allah paparin abdi kahadean, ibu kudu milampah kahadean di alam dunya keur bekal di akhirat. Ari kahadean hayang euy ti omongan dikukut dikepret batur lur ah boro-boro akhirat atuh ah bener mah genah ceramah kieu ah. Nya beres. Mun ceuk ibu hayang kahadean, ya Allah paparin abdi kasayang, panto aya nu muka trok, assalamualaikum. Ceuk ibu teh beres salat, waalaikumsalam. Ingap tatangga ceurik aya naon euceuk? Budak sakola eudeuk samen saragam can boga sapatu eueuh. Jugreketak ceuk hate, ya Allah paparin abdi kasayang. Oh iya, Allah ngaijabah teh ngaliwatan jalma ieu. Geus tong jadi rungsing, aya ieu luhurna 200 hanapna 100. Sok we pake heula duit abdi ku eceuk. Tah eta jawaban kahadean. Tapi pada kenyataan mah aing ngadoa jiga nu heueuh, ya Allah paparin abdi kasayang. Kurumuhi tatangga, trok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Tina bahasa ge geus teu geugat. Sok ngomong buru keur wiridan. Heula aing susuganan maneh keur boga duit.
budak sekolah butuh biaya, samen isukan saragam can boga sarua tong sok ngaduka susah ka urang. Urang mah leuwih salaki ge teu balik-balik 7 poe 7 penting. Matakna aikeun boga duit teh teu teuneunan tutunaan, lain ngadana teu ngeclok-ngeclok. Komo jelema ayeuna kana ngeclok surasari kana mayar buat baeud hoream. Berarti ieu teh hayang kahadean tapi teu dijawab. Bener. Komo ngadon ngusulkeun mah ayeuna mah kieu weh. Tatangga kamari teu ngariung karek aya opatan hiji deui limaan. Bikeun we KTP jeung kakak. Engke maneh nyieun surat perjanjian bari nangtung. Aku bersumpah dan berjanji lamun di antara opat hiji teu kabayar mah opatan tanggung renteng. Yuk dianter ka Bang Emok ka sakalian. Kacau. Ongko hayang kahadean tapi ngusrukeun batur, Pak. Di mana eta doa? Doa mana bibir tapi dina pagawean mana akhlak ibu. Tetap di akhiratnya biheung meunang kahadean, ai dunya teu nyieun hadeh. Bener. Ayeuna nu rumah tangga, hayang naon rumah tangga? Sakinah mawadah. Ibu ge panos ngomongkeun sing sakinah Nyai, sing mawadah, sing warohmah, bari manehna ge bareuh panonna bati pasia peuting. Berarti sakinah teh hese, Pak. Kabatur bisa ngomongkeun sing sakinah mawadah warohna. Bari manehna ge gur-gur pasia kamari. Berarti sakinah teh hese. Di mana atuh letak sakinah mawadah warohmah? Ayatna Al-Qur'an surat ke-21, surat Ar-Rum ayat ke-21. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Eta mah ayat Quran. Mana geu pigaweunana? Lamun hirup hayang sakinah mawaddah wa rahmah, sugan karena geulis, lain da geulis mah relaki. 30 ka handap geulis, 30 ka luhur geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, dua cumentil, tilu pakusut, opat awut-awutan, lima pudegdeg awak ngabekahan, kasur nomor hiji bae aku sorangan, salaki nalakop kana tabang da kaseretkeun. Da eta atuh sareteu ngadedang kaki ulah diganggu. Siku pan ku salaki gede-gede teuing atuh awak teh. Awewe bebari punung, leos ka kantor desa, ngayakeun senam 2 tahun senam, da katempona teu langsing-langsing kalah beuki meber. Naha nu sok senam, berek senam, liliwetan, goyobot, comro, misro. Salaki beuki leutik mikiran hutang urut goyobot. Ibu deuk gede awak ke deuk kitu deuk ieu lalaki boga akad pernikahan disebut perjanjian tarima abdi nikah ka putri teh sabapa tarima didinya lain narimakeun gelisna wungkul kagoreng patutan pamajikan ge leg-leg rumah tangga lain menang batur rumah tangga teu kapaksa rumah tangga teu dipaksa rumah tangga celik putih celik herang gumantung hatena sorangan boga masalah tong sok bebeja ka batur legok ku sorangan. Naha urang teu meunang bebeja masalah ka batur nu ngarasakeun lain batur leuhung basa batur ngarasakeun dina henteu ngadon ngawiwirang ceuk aing oge hanasna nagerhana diuleun kala kabeuki panas sirupna angeuskeun kuduaan boga masalah mah bener entong pernah ngalibatkeun batur komo mun diedeng-edeng dina medsos salaki sare jepret foto asupkeun ka Facebook meuleur wae. Naon urusan jeung batur? Nu ngarasakeun ngeunah jeung teu ngeunah rumah tangga iwal ti neng duaan, maka boga masalah tong coba-coba dibeja-beja ka batur. Mun salaki mau jejer wae anteur ku ibu. Kabeh entong dipotongkeun jejerna da salah ibu. Aing nguseup dicarek, aing laukna digoreng teh jeung dijual. Keur tukang nguseup mah asa atoh teh tadi kitukeun teh. Lain karena gelis, gelis mah relatif. Bukideung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelo. Orok eueun tuan seuri lucu. Nini-nini biak buntu seuri keum. Abah-abah baheula keur ngora nuang sukro, drok-dok drok-dok mata resep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadar sukro, ngadon mengbal di jero. Sakabeung mah buntu katelek sukro kaluar. Mata hirup naon rup dibanggakeun tina hirup? Bener. Ayeuna ibu bapa sim kuring ngora keneh, tong rasa maneh peda keur ngora, alam ka hareup ukah urang bakal ngolotan, sok atuh keur ngora teh jadi bekal alat keur hirupna di kolot. Lain amuntah. Sedih. Lain karena geulis,
sugan karena harta deh. Eueuh loba jelema beungar awut-awutan rumah tangana eleh kunu sumiskin. Si miskin we boga budak tujuh kapiara sabar hirupna adem we si eta. Barang dahar terieur aya jungi jotang babadotan pucuk sintrong tapoka taraje. Awakna teh sehat we Pak. Naha teu loba lieur pamikiran. Nu beunghar barang dahar ge kudu aya itu kudu aya ieu cuci mulut apel beureum apel hejo ratusan ribu di dahar geuning setruk. Nah ari nu miskin panyakitna ge kite sugan aya malaria oh DBD teu nerap ka nu miskin. Naha reungit teu nyocoge keur ududna bau paeh reungitna harita kana. Henteu kana motor da teu boga bensin, henteu kana mobil da teu boga leumpang. Panyakitna rorombeuheun. Anu teu kudu init ka dokter, gosrok geus gulaja cageur. Mata ulah pernah ngarendahkeun hirup jalma nu miskin, sabenerna Allah keur mere ka jongjoran hirup. Nu hajat loba duitna loba. Tapi naha seurina teh jiga ibu. Tempo ibu barakatah kuat bebas kieu hate dan nu hajat mah loba duit kitu pati bebas. Naha sadar diri loba duit isuk ge loba bayareunana. Sabab hukum dunya loba duit maka loba bubutuh. Teu boga duit bisa jadi leungit pangabutuh. Nah, tuh karek kapi heueuh si itu mah ditukar. Loba duitna, loba kabutuhna. Eueuh duitna, leungit pangabutuhna. Matak hirup mah sarua keneh mah. Loba duit, loba bubutuh. Karena nahaon loba duit ai kabutuh loba. Leuwih hade teu boga duit tapi eueuh pangabutuh. Beres. Well. Mata kiblat hirup lain duit jongjona hate bener gitu tapi cek ibu teh oh orang tolong jadi jelma miskin montong maka yang hayang jadi jelma miskin lamun miskin tarimakeun kalayan sabar lamun beunghar ge tarimakeun kalayan syukur ngarah dua nana jadi di ibadah lain karena harta sugan karena pelet nana gerhana teu percaya karena pulat pelet naha ngalaman abon ngapalkeun pelet payum hese aral atuh dah kalau kajigan hooh mere pelet sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokocoknya warohani mulia kaken indatullah seh ruju cahya patimah jahlil karim bintu muhammad wa alihi wa sobi ajmain irung aing kubung-kubungan terang aing wa cementerangan pipi aing kutu mirian bibir patemu seri puntu patemu cahaya hah serenge hah baraca deh terpercaya. Anu boga pelet nage sugan menangkeun Desi Ratnasari henteu sicih we. Banyak urang bentangna Subang gitu ah, teu percaya. Beleunyeung deui ka wetan wa'ad qolaha sayyidina adada Rasul masriki foto iduhu wahil eliya tatakolamun. Kaituna jadi ngaco. Ulah aing ngat ka sia, kudu sia ingat ka aing, sia ngakan kejo catan bobo, ngakan cai asa tuak bari, eleu-eleu jiga angkang ke gumabang di jalan gede, ya bupa, cikur, cikur bak eko, buratuh. Leunyeung deui ka kidul, kumaha urang kidul, aki-aki nu merena Allahumma sirsadana, mayar-mayar di buana, kabobo hurip sajagat, aci sumsang larang berang, aci sumsing larang peuting, buah hodi aci Allah, la ilaha illallah. Cing teh Abah menta pelet kalah ka teteh Idul Adha. Cing teh dikumahakeun Bah ieu teh tiupkeun kana cai gumantung wedal, wedal kuring jumaah, naktuna genep niupan cai genep kali. Cinta diseblokeun di buruana budak parawan di dia kebluk di ditu geus sarua kebluk ninina mah balawiri mah wadah jeung yeuseuan cai pelet kalengkahan ku ninina maka pelet teh paling banter ka nini meungeus sakina mah wadah paling kupulat ku pelet lain kunaon atuh tah kakara jawaban ayat man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin jawaban ti nabi saha jalma anu dibere kaalusan dina rumah tangga yufaqihu fiddin dua nana disurtikeun dingartikeun dina agama ternyata kiblat hirup sakinah teh agama sabejat bejadna bapak satebalik tebalikna ibu sagoreng-gorengna kuring hiji amal anu ulah dilepaskeun tina awak sholat kajian bapak goreng kajian ibu tebalik akhlak kajian kuring teu bener wayahna sholat mah tong ditinggalkeun naha sabab sholat media keur ngawangkong jeung Gusti Allah bisa jadi Allah ngarobah hirup ibu lantaran dina sholat ibu ngagerentes hatena ka Gusti Allah well
Ya, benar, Pak. Tah agama teh eta syarat teh. Salat. Itu percaya. Maka agama dibelah dua, dibagi dua, tugas lalaki jeung tugas awewe. Tugas lalaki aya dina budaya, lamun penting disebutna ngeuyeuk seureuh, lamun beurang sawer panganten. Dina ngeuyeuk seureuh geuning kolot baheula make simbol dakwahna. Cicing dina samak, lalaki belah katuhu, pamajikan belah kenca, dariuk dina samak, tah sakinah mawadah warohmah, kudu saperti samak, ngandung arti samak, sud, satujuan, maka simbolna samak. Iya mah kolot beul mah pasti unggeuk mun budak ngora, naon samak? Ya siapa mah apalah karpet. Gening dina ngeuyeuk seureuh make jeung aya duegan. Ari dua gantong ku ibu bahasa kiasanana, lamun cau saturuy, lamun bare sageges, ari dua gan, lamun kalapa samangar hijina, hulu, aduh hulu, sasira, hulu, tapi itu nanaon kasar gede kana kalapa, ulai kana kalapa sama staka ari kasalaki babatok sia geus kacau kalapa mah sasira artina rumah tangga sakina mawadah warohmah lamun dina rumah tangga geus sasira sapa madegan sapa mikiran matak simbolna adalah deuga comcotan ku gula beureum kareueut amis salaki amis omongna pamajikan amis omongna sakinah bakal terjadi. Kunaon pamajikan teu betah di imah, lalaki patra walik. Ngocobrot teh tapi ka nyerieun si eta. Heuh. Gejrut turun karena sasajen. Salaki jeung pamajikan kudu saperti sasajen, artina sasajen, saajen artina silih ajena. Nya simbol korot baleung. Matak ulah diheulakeun ku kangewa bisi pasea. Teuleuman eusina, naon sasajen? Saajen. Lalaki deuk diajen ku saha lamun lain ku pamajikan, pamajikan deuk diajen ku saha lamun lain ku salaki. Maka salaki jeung pamajikan terjadi nasakinah lantaran bisa silih ajena. Gening aya parawan teh, heueuh parawan. Aya parawan teh murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Parawan bareto, nu ayeuna mah teuing teu nyaho. Da rada curiga sok panghiji nu poek. Parawan teh ngamurnikeun, ngaaslikeun. Ngamurnikeun naon? Tujuan rumah tangga sakinah mawadah warohmah. Papaseaan leungitkeun, goreng bibir eueuhkeun, masa lalu tong dibahas. Tah ieu murnikeun sing asli na rumah tangga. Hebatnya. Jero turun kaburangnakeun dipapag. Panganten ti binong ti Jawa. Datang papag kumaha lengser. Kumaha jeuk walengser? Bagja temen, mulia temen, anak Oh, sawer deui. Nun wilujeng rawuh di anti-anti kamari di langlangan kasimpangan nu kasep satuhu nu buru da moal di aksara rong sawah. Nun satuhu dipapag antayan mojang diibingan digendingan dirampakan rampak kendang aturan nu kasep sumping nu apa gitu nun haturan geh calik dina korsi gading kencana pangantena gading kencana teu korsi galik petuk cep juru kawi. Iya pangantena teh asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di mana nu jembar ayeuna mah beda deui jaman hideup keur badalami 150 150 ayeuna mah beda deui jaman hideup lalah gasan teu aya anu meureudi nuhun saur Rasulullah estu
Saur Rasulullah estu agama mah tetep puhit nyubadanan kawajiban tapi na kudu sabanding ti lahir nepi ka batin ti dunya parat aherat wur awur beas na di agur agur awur awur beas na di agur agur jika lain wur awur beas na di wah ibu ngarecekin lah wur awur awur hah beas na di agur agur awur awur beas na di wah ngarecekin wuh. Lawan papatah na kolot baheula bet ngaburkeun beas tugas lalaki ceuk agama lalaki nu hade teh ari jalu kawamuna alanisa salaki adalah pamimpin ngaran pamimpin kudu ngarti kanu dipingpin ulah hayang eukeurna aya geus jadi wadul wae teuing ah nanda urang ngomongkeun rumah tangga lain ngomongin si itu lalaki nu hade teh lalaki nu mampu jadi pamimpin berarti kudu ngarti kanu dipingpin. Sing bisa ngawur, ngawur lahir ku dunia, ngawur batin ku agama, cek bahasa agama, tugas lalaki mere napakoh lahir batin. Disimbolkeun dina ngawurkeun beas nya. Naon lahirna imah pageuh baju weuteuh dar seubeuh, hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan, ta eta teh tugas lalaki. Ibu-ibu jika nu dendam ka salakina, kada renge imah pageuh baju weuteuh dar seubeuh hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan mah geura nyangu tah beasna mah geura masak tah pasakeunana mah diparfum yeuh parfumna mah dilintik tah lintikna mah mani yeuh sabunna mah hayu urang ka imah yeuh imahna jongjon teu bu tah jongjon ibu jawaban ibu bawa kana ayat Quran anu tadi disebut sakinah tah sakinah teh jongjon jongjon ibu mah ku eta imah pageuh baju weuteuh da arsebeuh hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan ibu bakal jongjon lamun salaki jadi panutan dina kahirupan weh ari sare hayang jeung seungit di mandian ku sabun ganu ayeuna asa hayang jeung domba garut lain salah lala lain salah ibu salah lalaki. Oh, kau ni antara pasal menang gula ya. Dua, bere napa kau lahir jeung batin lahir ku dunia, batin ku agama. Lain bermodalkan cinta, anger teu dahar malieur. Bener. Ayeuna batin. Naon kebutuhan batin ibu? Agama, pendidikan. Tah eta batin. Ngong adan ku bapa teh sun kening pamajikan. Meh. Pemajikan bakal nanya aya lawan aa tos waktos na netepan subuh bapaknya ah di alam dunia lamun mamah nepi ka teu salat maka bapak nu bakal dipertanyakeun engke di akhirat matak hayu mah urang salat tah lalaki nu hade memperhatikeun kana ibadah lakukeun ku panganten mumpung anyar engke subuh lamun ku ieu montong kagok kening ka ibu kumaha cek ibu mane aya kabahayangnya ieu mah keur panganten elmu ieu mah karago ngahudangkeun salaki geuning ibu mah panganten mah sun kening ngahudangkeun teh ieu mah jigana ngacepok bujur ibu kacai balawiring bahwa dajeng nyeuhan ari salaki cicing wae langsung pan rok nyingkap Gatot Kaca nu datang rap sigrap purwa dewa kada teh ngahudangkeun salaki kuat ngagerem peledak eta kana bujur salaki hudang bagong aduh salaki dianggap bagong untung salakina cerdas aeh lamun kaula bagong berarti sapepeuting kaula hees jeung bikang timpah anak jadi nanya lamun mamah bagong bapak bagong ari abdi ditunjuk keduan anak beguja kacau rumah tangga engke subuh adan gigireun pamajikan keun bae teu ka masjid geus saminggu mah keur ngadidik pamajikan ulah ieu ka masjid haban-habanan ai pamajikan teu salat diantep kan kacau
didik heula pamajikan dan abdi ge napalkeun agama teh ka istrina heula, ka anakna heula, ka karak-karakna. Ya, bener. Ulah aya rayat ngagugu aya pamajikan ngunghak. Teu pamajikan habeun ceramah kitu ka aing mangga teh ditah bahaya. Kul adan gigireun pamajikan bakal nanya, "Aa adan nya, naon eta teh adan?" Hayu urang netepan. Pernah ibu dipang adan keun kusalaki? Atuh ngajawab bisa capekeun. Tapi nak kicap lagi kicap iraha. Kamu ini wajar lah. Kajam pang surade, cinta pak. Pernah bang adankan ke pemajikan abdi iraha bahasa pemajikan maut. Rajin dayak adan nungguan pemajikan pae. Siapa? Merhatikan batin. Kau lain tugas ustad, lain tugas kiai, lain tugas ulama, tugas salaki, salaki ibu. Sopa ceramah. Kio yo sholat tu bener, kio yo wudhu tu bener. Tah sapinah, jurumiah, sulam taufik, tijan, mantek, ma'ani, bayan, balago. Tah tafsir al-marogi, tah tafsir ibnu kasir. Yo kitab al-hidayah, tah ukur dulu jen. Tah lamun salah geges gitu, nges tompang ngawasan ibu, gugu we salah ke ibu. Ngan kusabab salah kina hentek gitu. Akhirnya ibu pangawasan salah kina hentek, angerep sekcok. Sek Ustadz Jelatan Hulu Qoblah Salam Ulah Waka Ungah sampai mengucapkan salam. Pan ibu asa pengajian salaki tara balik tiri teh assalamualaikum kumajak salaki asuh pelah sok yeh teuing yeh tara racau hirup nanti. Perhatikan batin, batin teh agama, batin teh pan iya agama lain sare peting kadek ah. Perhatikan batin mah agama. Lahir ku dunia, batin ku agama. Salaki wajib ngusahakeun kanu jadi pamajikan. Ngan wayahna ibu ge boga tugas, malahan sakurang-kurangna tilu. Naon tugas ibu? Idza nadorta ilaiha sarotka. Di mana dereret kudu masket, ditempo pikasanuhun, imut lucu ngagelenyu, sumeah daradeh alus budi hade basa. Ibu ngajigalin lalajut ceramah kalau kenepo bibir urang. Eta ku cape tangna ceramah. Udah bibir urang mah ipis atuh. Tuh tempo pika lucu. Mun nyarekan pamajikan teh 2 jam moal eureun ieu. Idza nadarta ilaiha saratka direret basket tempo sono imut lucu ngagelenyu sumeah dareh di alus budi hade basa. Kasaha ka salaki, duit ti salaki pake dangdan ge keur. Ah, teu percaya. Kadang-kadang mah duit ti salaki pake dangdan keur batur ayeuna ieu pangaosan rapi diwardak make big up make blush on baju buat aralus kieu coba di imah daster merengke nu tukangna aya kancing warna-warni 15 siki jiga parete cobloseun nyaho urang ge bu teu kudu silih bongkar apal dah da balik tiri teh langsung dibuka deui mana daster nu tadi. Jadi urang mah duit ti salaki pake dandan keur batur, hianat teh ngaranna. Salaki ti hotat usaha nanggung jagong, nanggung itu, nanggung ieu. Ibu beikeun duitna ka ibu, dagdag beulikeun kana kuota. Aduh. Salaki mah ngek-ngek nanggung jagong, eta pamajikan pa di jalan TikTok kan. Ajojing, ayo, ajojing. Eta salaki ngaliwat, boro ini kitu. Kuat gengsi bari duit ti salaki. Nah, keprok rumah sa gitu. Darada yakin atau ibu-ibu menduiti salaki pakai dangdan kerbatu. Ka uleman jiga ratu, di imah jiga babu. Kok mau di kamar jiga hantu. Eta kusakala dipakena geuning dina panon make bonteng na bibir make tomat, Bu. Yeuh, beungeut make pupur warna hideung. Asa es jeung jus padahal agama megelis ibu teh keur salaki. Tak etak tugas ibu. Secara bat, secara lahir, ngagelisan lahir, ngagelisan batin. Pamajik salaki boga tugas merena pako lahir, merena pako batin. Lahir ku dunia, batin ku agama. Ibu ge sarua, gelis lahir, gelis. Gelis lahir, pekuda, ku lipstik. Ayeuna gelis batin, ku someah dareh deh, alus budi hade basa, kasalaki. Salaki capek, lung seripuh tunuh, rasakan ku ibu, lain ngador teh. Salaki balik usaha, camut ngelawang panto. Gening aa sumping, nyak mah, capek nyak. Mangga istirahat telah leleson dina bang baru. Leos ibu nyokot cai kembali temaki gula.
bikin ka salaki bari pupun tenan bungahkeun hate salaki hapunten aa cai teh teu aya gula-gula acan cai teh cai we suruput ku salaki diinum jiga nu amis nepi ka sagelas teu mahi hayang dua gelas ati nu amis lain gulana nu amis budi ibu ka salakina. Oh tayana bapak-bapak nu kadarenge cen tuman cenah ustad tuy kontad tuh ke si itu tuh. Nges, diinum cairna, cekelan leungeuna, sun tangan, kasalaki. Bapak beli acan ibak, beli acan netepan asar. Bawa ku ibu ka WC bagaikan raja, lamun ibu hayang jadi ratu. Ari hirup hayang jadi ratu, ai kasalaki ngapir aun atuh da. Degul salaki mani, beres mani, siapkeun naonna, bajuna, sarungna, kokona, kopeahna, kebutkeun sajadah, mangga bapak netepan heula. Beres salat ibu nguliweud ka hareup, deuk naon, menta hampura kasalaki. Nyuuh. Hapunten bapana capelung seri putunuh gening bapa melan jizim abdi tiba heula nepi ka ayeuna can bisa ngabungahkeun kanu jadi salaki. Hapunten ieu ceramah jero teuing ditempo ku kuring Allah nu kitu teh Allah. Takomo nu tukang mah Allah pisan. Lahiriah ku dangdan, batiniah ku alus hate. Balen saimbang lalaki jeung awewe, bener? Dua, idza amartaha ata'atka, di mana dititah wajib patuh. Kasaha? Kasalaki, heueuh geus bener. Istri solihah kajen keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Punten Bu, abdi keur ngomongkeun isi soleh lain ngomongkeun ibu. Istri soleh mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Mah ka mana? Tunuh bade kuleng nya. Wios bapa miwarang langsung ngagajeng tina risbang. Mangga bapana da abdi teh parentahkeun bapa di balik parentah salaki teh geuning aya parentah nabi, di balik parentah nabi teh aya parentah Allah, di balik parentah Allah aya surga nu dijanjikeun keur ema. Hebat eta awewe. Anu saleh mah keur tunduh dititah ngadak-ngadak buringas ngan lamun merek ieu tah. Ieu mah jigana teh keur buringas dititah jigana ngadak-ngadak tunuh. Mah ka mana? Nya sare atuh geus setengah sapuluh ngebecos wae kana TV teh. Ngaganeungan da listrik pareuma aing deui nu meusian teh. Na aya naon? Cing pang nyuhkeun kopi. Kieu aing gebleg salaki belana ngajajang jeung ngajajang. Kumaneh ahlieur deuk ka kamar deuk sare. Ongkos sare simut di bedol ari dada hurung. Tah eta dada hurung. Parah atuh. Idza nadarta ilaiha saratta. Sing geulis lahir geulis batin. Idza amartaha ata'atka. Di mana dititah wajib patuh. Hafizatka malika wa nafsik. Sing bisa ngajaga ngariksa diri keluarga kehormatan malika salaki keur teu aya. Tah eta teh tugas ibu-ibu. Awurkeun deui ku kolot baheula. Ngawur lahir teh ku dunia, ngawur batin ku agama. Diawurkeun deui es bonbon. Permen. Ai permen rasana manis asam asin rame rasanya nano-nano jang rumah tangga sing kuat mental naha rumah tangga mah paitna peuheurna ladana hasilna rumah tangga bakal karampak ku sararea bener ibu naha kuring apa ieu iya, korbana di mana amis rumah tangga mimiti mah cetot ditajong hati-hati sayang sakit coba geus kolot kieu cetot ditajong eta batu eta cokor neuleu atuh. Bobogohan awal rumah tangga awal bawa motor beberet-betan ulin ke tempat wisata mogok didorong keduaan majakeun dorongan tisan lol hujan nyebutna Indiaan mimete geus kolot kieu bawa motor butut beri kudu didorong ibu ngagajeng haritakeun dijejak motor ganti cek aing oge atuh ah meni kena geus ramah. Heuh, aduh dah. Matak pahit peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampak sing karuat. Awetna rumah tangga teh lantaran karuat mentalna. Bener, Bu? Sok sing karuat rumah tangga. Loba godaan, halangan, rintangan. Ah, na rumah tangga mah kitu pabaliut. Paingan jadi di sapinata pa inal bahra amikun sing kuat parahu anjeun saestuna rumah tangga ibarat lautan anu lega bari jero. Artina kudu ati-ati. Keren tanya. Oh well. Ayo kau ustaz sejen opan. Al-Mukarram, bilujeng sumping.
Berapa karege keluar di mobil juga. Well. Awun assalamualaikum. Aduh, ampun dulu. Terakhir, rekendit day, redang diongkong. Anu terakhir, rumah tangga sakinah mawaddah, geras sumujud kanu jadi indung, geras penta doa tin jadi bapak, moal ayah urang tanpa ayah indung jeung bapak urang. Sukses na anak, benghar na anak, sabenerna aya doa kolot anu tengah peuting nyurucut cai panonna lantaran anak dihina batur, dilek batur, dicaci batur, nyeri inung bapana, hakekatna kapeurih sing jadi peurah, peurahna inung tahajud tengah peuting Gusti, salametkeun pun anak, sukseskeun pun anak, angkat darajatna pun anak, jadi urang sukses, urang alus, lain karena alusna urang, tapi inung bapa anu nyumujud ka pangeran, tengah peuting ngecelak cai panonna mela anu ngaran anakna. Bener, Bu? Matak nungaran inung jeung bapak pengorbanan anu paling luar biasa. Nalika urang baheula keur leutik hayang barang dahar can bisa dihuapan ku nungaran inung, dibajuan ku nungaran inung, dimandian ku nungaran inung. Ayeuna inung urang bapak urang geus kolot, di mana aya anak nu sanggup ngahuapan kolotna, ngabajuan kolotna, ngamandian kolotna. Di dieu paingan surga moal dibikeun keur jelema nu nganyirihatekeun kolotna. Baheula ibu menta duit ka kolot, kolot teu mere lantaran ku teu boga. Ibu jebleh hareupeun umum, ibunya saak hareupeun umum, ngadagor panto hareupeun umum. Baheula urang nalika inung teu mere duit ka urang padahal mah kolot teu boga. Ditutupan rahasia ka teu boga anana. Ayeuna karasa ku ibu, ibu geus kolot boga anak menta duit ibu keur teu boga, karasa ibu kumaha jadi kolot mah. Bener. Ayeuna ibu boga duit, hayang mere ka kolot, tapi ibu curik bebeakan, nyegruk harita keneh. Naha ditempo teh kolotna geus eueuh. Rup ku padung rap ku lemah katurban tanah berem kajen ngeceak martan jagat ngejerit batan langit ukur tutungul anu ngecentul di luhur kubur matak lamun dek harade kanu jadi inung bapak ayuna mungpang mungpang inung bapak eukeur aya doa nungaran inung bapak sasimprang seukeut ibarat silet matak menta doa mah teu kudu ka batur teu kudu ka tatangga teu kudu ka baraya piheulakeun heula inung jeung bapak urang. Ibu baheula keur ulin di geroan ku nungaran inung bapa, di manian ku inung bapa, di resekuan ku inung bapa, bahkan ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, inung bapa jadi perisai paling kuat. Ngabelaan kagorengan anakna nepi ka ditutupan ku saha tah? Ku inung bapa. Sabejad-bejadna urang hareupeun kolot mah hampura teu pernah disebut bejad. Sagoreng-gorengna urang tetep hareupeun kolot mah disebut kasep. Maka deuk ka saha urang sumujud jeung menta doa iwati ka inung jeung ka bapa. Inung nu ngandung bapa nu ngayuga. Ayeuna urang sono anu jadi kolot hayang nanggeup kolot, hayang sumujud ka kolot, hayang cicing nalahunan kolot, hayang mencetan masta ka kolot, hayang dititah ku kolot, hayang ngariung jeung kolot. Tapi itu geus moal terjadi nalika inung bapa urang geus ruku padung rap kulumah katurban tanah beureum. Keueung nu ngaran anak nalika eueuh inung bapa deuk nyaritakeun kasusahan nalika inung beres kasusahanna. Nyaritakeun ka bingung aya inung beres ka bingungna. Tapi ayeuna geus eueuh inung bapa nyaritakeun ka susah jeung ka bingung kalah ka kawirang nu bakal kajadianana. Malaikat tak bersayap adalah inung jeung bapa urang. Paingan atuh paingan ridallahu fi ridho walidayin wasutullahi fi sutil walidayin. Ridho Allah gumantung ridona inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Al jannatu tahta al aqdam, surga di bawah telapak kaki ibu. Mata lamun urang hayang ka surga meunang ridona Allah, gerak penta ka ridona inung bapa sabab surga aya dina doa marantenanana. Ulah pernah urang ngawirangkeun, ulah pernah urang nyarirkeun, nyerina ibu ngalahirkeun teu sabaraha. Aya anu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeunana, nalika anak ngawirang nyurucut cai panon inung bapana, sakeclak cai mata inung murag kana pipi, nyeri hate ku kalakuan anakna, maka ku Allah dicokot jadi cai umpal-umpalan ngadeureun budak kana lawang kahinaan. Naon hartina sholat, naon hartina zakat, naon hartina ibadah umroh jeung haji, haben-habenan. Lamun inung bapa nyeri hate ku ucap tekad lampah perbuatan urang, jelas Allah nolak ladang ibadahna nalika inung nyurucut cai panon ku biwirna. Awas. Nah, mata wayahna bubar teh dia tepungan kuburan kolot. Ulahi kuburan batur dibersihan, ai kuburan kolot poho deui tutungguelna. Asa liur sia teh. Apa? Atos ah. Ieu teh jarauh nya. Nya maksud teh ibu nu caket abdi mah jauh. Cing mun dibaikeunan ka yatim sieun loba. Aya pada KM teh di dieu, Pak. Soalnya udah hoream ngitung. Pada KM ada duit ya. Ah. Nah,
Mana mereka ini? Ya Pak, pengobah Pak. Abdi tak apa jumlah duka seberapa. Pakalah aku mah bapak rek dipakai sajadah. Aku mah bapak. Mangga Pak, nuhun banyak. Ibu sakit nun kabeh hatur. Bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana. Para leun anu kasuhun ninggali nu dipamri hampura nu katedda. Luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang. Sapuraning rahayu gapuraning indria labana kasalametan lawang na kabagjaan. Kembang senetik senebaran sari. Tutup lawang si Gotaka.